Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bari jeung tiris gaya sorangan keneh. Alhamdulillahilladzi asra khairal wara liyuriyahu min ayatihil kubra litakuna alaina idota wa'tibara. Wassalatu wassalamu ala man ursila basira wa nadhira sayyidina wa habibina wa maulana wa syafi'ina Muhammadin sahibil mu'jizatil kubra wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi kiramin barara wa athara. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala fi ayatin ukhra bismillahirrahmanirrahim innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Wa qala nabiyuna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awalu ma yuhasabul insan yaumal qiyamah as-shalah wa idza saluhat saluha sairul a'mal wa idza fasada sairul a'mal. Wa qala fi hadisin ukhra as-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil wa qala sa'ir idza nudiya lis-salati fatruk jami'a kasabi wastaghfir rabbal izzati litakuna minan najati. Ad-dunya mata'ul ghurur la takun fiha takasur waksir fiha minasukur qabla maji alam kubur. Ilahi anta maksudi waridaka maktubi adini mahabbataka wa ma'rifataka ilaya wali hadhil jamaah. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hanan ya Manan ya Dayan ya Sultan ya Dzal Jalali wal Akhinal Kiram, pembawa acara dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu berlokasi di Kampung Pangairan, Desa Pagelaran. Anu kusim kuring dipihormat, urang doakeun mudah-mudahan jadi calon pamimpin urang di masa depan dina agama. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Para suyukhun al-qurama, para alimil ulama, para kiai, guru-guru urang sadaya,
bil khusus al mukarram wal mu'azzam Kiai Rahmat Kiai Ujang beserta anu sanesna sanaos dari tataan satu persatu namina insyaallah tengirangan karena rasa hormat jeung taat kuring kasadayana. Urang doakeun mudah-mudahan di alimil ulama guru-guru urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dipanjangkeun yuswana anu barokah. Urang doakeun mah guru-guru urang sing dipanjangkeun yuswana amin. Sing dijembarkeun rezekina, ditebihkeun tina sagala pancabahyana. Nu tami urang doakeun mudah-mudahan sing langkung istiqomah dina ngajalankeun agamana. Bikin nyaya ngabimbing urang sadaya menuju cita-cita urang anu utama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer min adnal wilayah ila a'lal wilayah bil khusus Bapak Ketua RT setempat sangaran RT na Didih Bapak Didih Widodo anu kusim kuring dipihormat urang doakeun ieu Ketua RT urang mudah-mudahan sing sehat jasmani sehat rohani amin. Urang doakeun mudah-mudahan gajihna ditaekeun ku Jokowi amin. Karunya dak eta RT gawe malain kira capek nah ari upah teu sabaraha mantap lamun jadi RT teh ikhlas ridho teu niat ibadah lolobana eureun jadi RT sok polongo mah kunaon sababna ai pamaido loba gaji saeutik pandengar kalongeun eta bener mah geus doakeun RT urang mah mudah-mudahan sing ikhlas ngajalankeun tugasna sangkan kapanggih hasil capekna di alam akhirat amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ketua panitia pelaksana para pemuda beserta para ketua pemuda beserta pamudina anu dina wengi ayeuna parantos berada di garda paling depan bikin nyukseskeun ieu walimah. Urang doakeun mudah-mudahan pamuda-pamudi urang Pangairan sing dijadikeun hamba Allah anu soleh jeung solehah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sadayana jamaah ibu-ibu bapak-bapak hadirin hadirat nu sami hadir mudah-mudahan hadirna urang kempelna urang berjamaahna urang dina wengi ayeuna dina saat ayeuna bukan cuma sebatas kempel di alam dunia semata ma urang minta ka Allah ngadoa ka Allah mudah-mudahan urang di alam akhirat pun direjengkeun deui dikempelkeun deui jeung guru-guru urang sadaya di surgana Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teu pantes teu parigal pami kempal urang dina wengi ayeuna teu muji syukur kehadirat ilahi Rabbi mangga urang sasarengan ngucapkeun alhamdulillah. Shalawat dan salam mudah-mudahan dicurah limpahkeun atas paduka alam junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Sesuai jengaran lemburna Pangairan alhamdulillah penting ieu lo bacai urang doa mak mudah-mudahan balik urang sing cair kabehan amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan kula geus cair kita di keneh ieu mah hayang kiih bae kunaon sababna taringis mawan hayang kiih cair deui sesuai jengarana Pangairan geus goreng kacida lamun lemur Pangairan eueuh caian ieu mah loba cai alhamdulillah jalan ge tadi menit kadeuleu cileungcang rata gitu gulaya horen jero. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Ieu mah pada urangna bae mah nya pada urangna ulah loba beja ka batu beda ke batur. Terus terang kula mamalem ge orang Pangairan. Sabab naon doang lain ku mampu jeung ngayakeun acaranya. Mana Ki Rohmat? Ki Umri doang lain ku mampu ye ku hayang-hayang
hayang-hayang eta ya kuncina mama boga kahay sabab sanajan mampu hari itu boga kahayang mamo bener teman iya doang naku hayang-hayang mana korenah namana cirina ku hayang-hayang ada batur mah ku auning ieu mah ku awi berarti ku hayang-hayang ku hayang-hayang na luhurna terpal mening lamun lain nurut moe gabah ya lamun nurut moe gabah panaro gengeng balik mudah-mudahan ieu saum sehingga jadi saksi di alam akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin nyaungan deui miuhan urang di alam akhirat tina panasna di alam akhirat amin ya Allah ya rabbal pada urangna lain ngahina kula salah make kolot ieu bisa ngabedakeunnya nu mahina jeung nu ngalemanya kula mah ngalemnya meureun rada hayang bagus ya ke umri eta teh hang nadi hias paras kreatif ngaranna bagus dasarna ge ulah awit teh merah ari eta mah pan aya lapisannya sugan teu merang teuing nya alhamdulillah wajar teuing mah dunia mah sementara moal kabel ya moal kabel sakedeung doang jadi suki dirak-rak bener teman daripada pakai nyawa uning mending pakai nama amplop di ceramahnya talakan itu ampura pada orang nanya pada orang nak eta Kangjeng Nabi keur Isra Mi'raj ya pada orang ya Kangjeng Nabi keur Isra Mi'raj ieu dunia ditamsilkeun digambarkeun ibarat nini anu geus lain bongkok-bongkok deui mah. Eta umur dunia ditamsilkeun digambarkeun berupa seorang nini anu geus lain bongkok tapi mual. Ingat mialan bisa salah. Lain bongkok-bongkok dari mual mah kusaking geus bongkokna rosa ibaratkeun lamun make euteun geus lain ku kayu lain ku awi tapi ku batok berarti geus rosa eta bongkokna eta zaman Kangjeng Nabi keur Isra Mi'raj sedangkan tahun sabaraha Kangjeng Nabi Isra Mi'raj masana apa boro-boro kieu cenah bapak kolot di sunatan kita ingat Kangjeng Nabi Isra Mi'raj 621 Masehi mundur tahun Masehina 1 tahun sebelum hijrah 621 Masehi ayeuna tahun sabaraha Masehi mah oh aya eta urang geus sagala teu nyaho teu nyaho tahun-tahun adan atuh kira-kira dah ayeuna 2020 tiluk mah 2020 tiluk dikurangi 620 hiji mun teu salah hitung eta kula mun teu salah di zaman Kangjeng Nabi Isra Mi'raj kakuari anu ngagambarkeun umur dunia nini anu geus mual eta di baheula kakuari geus 1402 tahun mah 1400 leuwih mah kolot eta umur sakitu mah da moal aya urang dieu nyampe sakitu umurna eta baheula eta dunia digambarkeun nini anu geus atuh teu pabayangkeun bah urang kuari baheula mual kuari kumaha ieu baheula bae geus eta ku batok ari kuari bayangkeun kurang pikiran kepala bahdinya dasar mah ieu dunia na geus kolot mah dasar mah umur umat Kangjeng Nabi mah kupingkeun ya umur umat Kangjeng Nabi eta mun nguji kana umur galib Kangjeng Nabi paling ge 63 tahun dasar mah umur geus kolot karena dunia negara kiamat ge umur urangna kontrakna di alam dunia kabedak beak jadi paudak-udak eta mah mun teu dunia na kiamat kajen urang-urang keneh ge geus kolot dunyana kajian dunia can kiamat urangna nu ninggalkeun alam dunia mun teu kiamat sugro mun teu kiamat kubro eta mah jadi urang teh kudu hati
hati. Geus lamun aya urang dieu kuari misalna ieu pangsepuhan kuari umurna misalna geus 62 tahun 11 bulan 3 minggu genep poe. Misalnya yang ini hareureun dong mah 62 tahun 3 minggu genep poe sabaraha deui umurna. Lamun umur galih ngukur sapoe deui. Sabab lamun aya urang kangairan urang mana bae anu umurna geus leuwih ti 63 lamun ibarat kana kadaharan jam expired sudah lewat. Geus kadaluar sa itu kadaluar sa. Lamun barang geus kadaluar sama lewat masana geus yakin eta barang bakal dikisah. Bener sama? Bakal ditarik di peredaran. Kunaon sababna geus kadaluar sa. Mata hati-hati tak kaki jeung nini. Hoi. Geus kadaluar sa oi. Moal keber ditarik di peredaran mah. Moal kebal ulah jala leher bae. Bener tuh mah? Ulah arah racet bae. Geura sadar. Geura tumpul kana sajadah. Nu aki-aki nini jala leher bae. Ngomikeun HP wae. Aki-aki jeung nini ngahotspot gitu bae. Kumaha kebal kumaha di hotspot kumaha ke Israel. Geus kurang ngadoa ka Allah mah. Mudah-mudahan umur urang sing panjang jeung barokah amin. Duniana sing panjang keneh amin. Sangkan urang loba kesempatan pikeun namahan ibadah geus ka para pamudi anu can kawin geura karawin dah. Kunaon sababna duniana tere hangusan. Geus diukna urang hadirna urang mudah-mudahan kalebetkeun kana ibadah. Lumayan kunaon sababna mah mah teh pernah ngitung kieu. Ulama tah mangangur ngitung. Mah sapoe sapoting eta jumlahna sabaraha jam bade? Aing macana Ki Umri manggilan kiai eta kita ngitung deui. Kalieur puguh. Mah sapoe sapoting eta jumlahna 24 jam. 24 jam. Sajam aya sabaraha menit? Aya 60 menit. Ayeuna urang kalikeun mah 60 kali 24 jam. Sabaraha bade? Ayo belajar lieur sakti. Ngaheulem ke para rubuh. Mah. Ini kalah sorry kita gitu. Mah aing hitungan kreditan turun-turun. Mah 24 jam dikali 60 jumlah jam les 1440 menit. Sapoe sapoting eta 1440 menit. Ayeuna lamun urang keur nguji anu mudah-mudahan jadi ibadah dina sapoe sapoting eta ngukur salat 5 waktu. Mudah-mudahan eta kaasupkeun ibadah urang nu tarima ku Allah Subhanahu. Masa waktu paling lambat paling bagus eta salat urang paling kusuk paling ge 5 menit. Eta paling ge 5 menit bahkan jarang nu nyampe ka dinya. Nah maksudna kula ngomong gitu. Lamun 5 menit mah dikali 5 berarti 25 dari sekian banyaknya menit 1440 menit anu dipakai ku orang ibadah mah tuh ngukur 25 menit 1440 dikurangi 25 menit sesana sabaraha liar ge bae sesana 1415 menit 1415 menit anu pakai ibadah dengan 25 menit kira-kira kurang nanya calakan tahu urang dia lo pakai nu pakai ibadah lo pakai nu nganggur
jelas lo pakai nganggur pakai ibadah mah sugan eta ge susuganan 25 menit nu nganggur mah 1415 teu bagi dua anak mah santai kukuna lolobana mah anu nganggur ngomong-ngomong hayang asup kasur ngomong-ngomong hayang asup kasur kira-kira lamun berbicara syariat ibadah urang ku hal samodel itu ujian samodel itu ibadah sapoe setting 25 menit anu nganggur 15 menit kira-kira asup moal aman asup sedangkan mah lamun asup ka surga berarti kan hiji deui pilihan urang eta lain pilihan kapaksa bae bener sama ya kahayang lain jadi urang hayang kasur gak bener mah oh dasarnya boga kahayangna geus bagus ngan sesuaikeun jeung perjuangan sesuaikeun jeung kahayang eta kahayang jeung perjuangan urang mah boga ibadah sapoe saeuting 25 menit eta ge wallahu alam nu nganggurna 15 urang hayang asup kasur nyorang teu ngadenge kieu kiai anu asup ka surga eta anu timbangan kabagusan leuwih bagus daripada kagorenganan nyorang ngadenge kitu nyorang lagi urang timbang ieu bare urang timbang bare 25 jeung 1415 berat mana untuk orang kayaknya berat kene kanu gitu mah ngajulangkat kanu nganggur kanu goreng kira-kira lamun berat kanu goreng ka mana mah masukna ya eta sadar kalau lager keur kieu gas mudah-mudahan hadirna urang penting ieu lumayan kasupkeun kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin mah jelema eta aya nu kolongo aya nu teu kolongo aya di dia bahasa kolongo Pak ayanya sarua geuring melingpingnya kolongo jelema eta aya jelema kolongo aya non kolongo aya nu non kolongo eta anu normal ngeun kolongo aya cirina kumaha ciri jelema kolongo jameureun mari duduk jelema kolongo moal dae bapak-bapak ge kitu di duduk kolongo moal dae marah kanu ngaduduk ngeun teu kudu diduduk lamun aya genep ciri di eta jelema geus yakin eta jelema kolongo ya benar kalau ngomong gitu sabab urang kuari memperingati Isra hari memperingati panginget-nginget benar teh Mak nginget naon nginget anu memang kudu ingat sabab naon di antara salah satu ciri polongo di antara salah satu ciri polongo ya mah sok nginget kanu kuduna ulah diinget eta ciri polongo kadang eta bisa kurang jalan ke langit sok nginget anu kuduna ulah diinget hiji tak ciri polongo kayak orang luar nu kadua telok nginget kanu kudu diinget sabar ngerti nu tadi anu tadi masuk inget kanu ulah diinget mah anu ieu mah teu inget kanu kudu diinget wah dua kaciri polongo rasa bae kurang aya di dina dieu eueuh nu katilu mah ciri polongo keneh ciri polongo sok kabita kanu tepi kabitaeun polongo teh polongo jelas sok kabita kanu tepi kabitaeun nu kaopat teu kabita kanu pi kabita polongo teh polongo teu kabita kanu kurna pake
kabita opat sama ciri polongo nu kalima sok ngitung-ngitung kanu kuduna ulah dihitung gitu polongo atau nah kudu dihitung-hitung ulah dihitung-hitung mata nu terakhir nu kagenep ngitung-ngitung kanu kudu dihitung itu polongo lamun nu genep aya dina diri urang berarti 100% kita itu polong hiji mah hiji sok nginget-nginget kanu teu kudu diinget contoh urang masuk ayakin apa dia geus beurang teh nya aing dahar kan dahar tak kerja polongo teh cik ulama polongo kunaon sabab neuk naon nu kitu kudu diinget-inget kajen geus dahar dia aya lapar kene atuh deui bae polongo bener teh mah berarti polongo bener teh mah atuh dahar tak kerja dahar tak kerja atuh kajen geus dahar aya lapar deui mah atuh dahar kunaon ulah kudu diinget-inget anu kaduana kajen teu dahar ari teu lapar mah dahar-dahar deui kahamur-hamur beas aing polongo aing penting ngaji polongo bae urang nya bisi urang polongo heuh kunaon sabab teu penting inget-inget nu kitu dahar-dahar diinget-inget inget-inget kanu teu kudu diingat nu kadua teu nginget-nginget kanu kudu diingat cik pamajikanna balik di majelis taklim sanggeus nangadenge ki rahmat di pangajian bapana horenganan cenah eta zakat wajib anu baheula kurang teu dilakukeun nalika geus nisab tetep kudu dikodo eta kudu dibayar eta urang geus sabaraha kali nisab baheula kelok ngajakat kuari bae ngajakat geus ka badia rada sadar coba inget-inget hukumannya sabaraha kali nisab urang teu ngajakat cik salakina teh teu nyaing layan neuk na kudu nginget-nginget nu kitu nu geus manggas kuari bae urang teruskeun ngajakat polongo teh anu kudu diinget-inget teu diinget-inget aya dahar diinget-inget Pak, dua tak ciri polongo ngan insyaallah urang dia mual teu kitu bawa ya mah ocon bae sebab lamun kula ngaji na serius teuing mah yakin es kabur paling hewa kula ieu paling hewa ki romat ka masyarakat nu ngomongkeun kiai dasar mah geus dipadahan teu merengan naon ka kiai heudah bener tah eta pamajikan kakana aja polong balik di majelis taklim ngobrol jeung babaturanna panu kieu mah mun teu yuni bebek mun teu yuni soang di kamar 2 unit hiji yuni bebek 2 unit soang bebek dua hiji bebek jampung 2 bebek kosta nu kumaha bebek jampung aja eta grup nu kieu dia ngawek ngaji mah daek tingkat desa daekan, tingkat RT daekan, tingkat kecamatan daekan, seak tingkat RT, tingkat seak salaki. Mah, kabeh suak seak. Masya Allah. Ya, paling hewa pula kanu sok ngomongkeun kiai. Dasar kiai geus capek magahan. Cik jamaahna bari balik aing mah cenah. Mun nyaho giliran ka eta magahan moal ngaji ya. Kunaon kitu tunuh aing. Ya teu pati harus nyawarana. Ya Allah piseureun lemet-lemet eta. Eta pan ngomongkeun kiai aing mah. Ngomong dasar barang berehan. Kiai be diomongkeun. Ulu nanti baheula ka kuari naik-naik 2000. Bensin naik, sekarang naik, kayak sedekah tuh naik 2.000. Boga ge duit 10.000 udah di warung nek, boga tukeran 2.000-an.
yang nama yang merek kiai munasabah kiai karuru kunang sabab cik imam bari mere amplop ka kiai tas magahan ngaji sing ikhlas bae kiai nya cik kiai mohon bari keung laleus kunang sabab nama pan kiai mah anakna sok loba pikiran katanya kiai mah geus ikhlas teu kudu dipagahan ku urang mah anak kiai lo loba tadi cenah kiai mah bukian anu paling heong mungkin yakin cenah kiai mah tolong make calana atuh neukna dia mah mau calana dan nu make calana gitu sok dibubah lah teu ngerti teh eta ngomong diberi duit 20.000 anak kiai 12 kurang hiji salosin tahu bulat guri-guri nyawa hibok mana jang wuduk tak kiai bekian gitu bekian kena salah kita kiai mah tahu bulan mulut ngariung mulu dan rajaman makahan santri dengan masyarakat salah kita teh mah ada celak deui ngomong bekian baju ngomong make catolok make calana neukna mama calana dengekeun kula ieu nu mantap kiai anak naloba lain ku telok make calana ku telok make sempah ulah ngagoreng kiai beda kiai mah telok make sempah beda sempah jeung calana mah lain deui kunang sababna cenah dia mah cik dokter Boyko yo lamun lalaki suka pakai sempah barangnya akan terbekap karena terbekap barangnya menjadi ngap-ngapan karena ngap-ngapan menjadi mege boga penyakit sehingga cairanna encer maka jadi anak sangat kecil kemungkinan jika ilmu syariat kasih cik syariat tapi kiai kalau memakai sempak maka barangnya akan bergerak bebas gundal gandul ke depan ke belakang ke kiri dan ke kanan sehingga barangnya berolahraga berkeringat sehat sehingga cairannya kental besar kemungkinan menjadi air bang hewan atau ngomongin kiai bisi polong orang bisi polong seterusnya ciri polong oke dan karena Islam dirajin nama ciri polong oke lamun jelema ya geus ngitung-ngitung kanu teu kudu dihitung contoh kieu mah urang mah kaprah bohong urang ngalojor doang soang sok ngeuleuhan pakayabat ngitungan pakayabat bahkan hutang batu ge ku urang dihitung ngitung-ngitung anu teu kudu dihitung kalau jelas itu banyak rumah tangga anyar kene mobil torna geus 5 kan gitu mobil losbak 2 Pajero hiji barang urang geus kebelet-kebeletna naon ngitung-ngitung anu teu kudu dihitung salah laju keur ngaji neuleun beuheung batu jeung leungeun batu ngogongrongan ya setan cenah beuheungna doang kabel telepon leungeun mengiting gorong mah dengekeun kula ye hirup mah urang sing syukur urang mah kajeung beuheung eueuh kongkorongan leungeun eueuh gerangan syukur ku aya beuheungan oge bener teh mah syukur teu boga bohong alhamdulillah kunaon sababna si Abdul ge nusuki anu bohongna gogongrongan doang kabel telepon sak kabel hirup do geus paeh masih eta ge tinggal beuheung jeung leungeun bener teh mah ulah anu ratusan gram ulah anu puluhan gram kajadu setengah gram geus paeh mah bakal dibuka tinggal tinggal syukur urang aya beuheung jeung leungeunnan jam naon loba mas aya beuheung eueuh karolot syukur
syukur urang maya bohongan oge alhamdulillah rabbil dan ngitung-ngitung kanu kudu dihitung eta ciri polong. Hei umur kumaneh hitung gak sabaraha kuari umur galib kang janda bikin kena polo telu hitung bisi pohok karena umur sorangan KTP leungit kartu keluarga Allah ternyata sabaraha aing lahirna ulah ganti-ganti asup ke jero kamar di jero kamar sadiakeun enteng anu jangkung muat sagede awak urang ngacak di dinya ngacak buka baju kabeh usah saha ieu ngaji diri ngaranna gelekeun awak urang da urang mah lain Allah teu kasipatan ku sifat bako urang mah sifat bana rusak bener teh mah heueuh ngaca urang di dinya buka tiung buka baju buka androk buka kutang buka tangkut contohin jauh sasaha jik salakina naon dia ngarep maneh ngaji naon dia bejuskeun henteu ngaji diri deuleu tiluhur sausap rambut sampikeun ka handap sausap dampal buuk kurang baheula mah doang iklan Rejoice jeung Sunsilk mending ngagebae ku ali masarua bae jeung saun gulung bener teh mah putih lamun ngedang di dapur nu hajar mah bawa dipolahkeun ku palawari parukeun saun gulung eta teh isyarat ka urang cik Allah Subhanahu wa taala dia kuring karak buuk buuk nanu diputihan karak buuk nanu diputihan geura sadarkeun hate dia geura putihkeun hate dia geura bersihkeun hate dia meme putih tiluhur sausap rambut dihandap sausap dampal yaitu ketika dicabut nyawa dipulangkeun ka rahmat Allah kabeh gesok dibungkus ku boe warna putih bener teh mah bener emang putih kabeh putih kabeh pertanyaannya kenapa yang mati suka dibungkus area boy warna putih apakah tidak bisa yang warna hitam yang warna merah yang warna putih bisa enggak nyonya bisa baik edah baik ngentan nu putih mama taparukan tapaulan wa tabarukan sugan ari cangkangna putih mah eusina ge putih kadoana bisi kasorang jadi bobongkong teu pantes bisi kasorang jadi bobongkong lain mun teu warna putih teu pantes mungkin nu disingsieunan moal sieunan ngadungkuk basi sejalan bobongkong warna beureuh geus kitu nu liwat baru kan bobongkong ieu nya biasa bae padahal bobongkong anak ngeprank tadi nama neuk nyingsieunan horeng beureum teu kacirimun bobongkong liwat bae nu liwat teu sieunan pan eta bobongkong apong hatena aing nyingsieunan sia teu sieunan apong jadi udah kayak eta pan dia teu sieun ka aing cik anu disigede emang dia saha pan aing cik ke bobongkong dia mah atuh sieun ge saeutik mah pan dia beureum jeung bawarna aing mah pan bobongkong zaman now wah engke mah putih ieu karak buuk diaji ku urang mah sanggeusna turun tina buuk kana waos urang mah cara ngapkeun bahang urang tingali baheula mah waos urang rangeteng bener teu mah baheula mah manual eta urang gigi doang barang kuari masya Allah nu kula geus coplok ika teu meragan letah mah kuari mah geus buah eueusna naon turun dina bahang urang lumpat kana susu jam mamaya susuan baheula mah susu urang doang baru biktisan nyodor ka hareup kuari mama masya Allah ngagulamreng betina dina dada susuna dina cecekot eta geus isyarat ka urang ngahandap urang ge mah bakal handap contoh sare mah duluna maot eta mulai tunduh deuleu nu tunduh sok aya teu anu tunduh lelemutan ka luhur aya teu
Tahanap kan negara di mana? Apa? Lu tunuh kieu kudu. Kalau kaya, lu tunuh mah kabeh kieu ya. Bener gak, Mak? Banyak tunuh-tunuh aja. Ngahanapan. Ngahanap paeh mahanap biasa di dasar bumi. Urang geus ngahandap. Susu geus ngalaher. Salah urang ting dalam jumpa bingung jalan susu. Ka mana susu dia cenah teu leungit. Barang teh gua pelebah cekekol. Hadirin rahimakumullah. Euy, isropi geus baheula ka kuari kubur geus daun kieu. Mah, urang syukur aya keneh alhamdulillah. Lalaki deulekeun Bapak, Ibu, hadirin. Lalaki ge ngajak baheula eta barang urang panas barat. Geula ku patoel lagi tungetang bae. Baheula mah. Ai kuari kunan hade ku kalem jeung anieup. Ditoel lagi pamajikan sugan usik. Kalem anieup cicing. Ya baheula mah teh laku kakak lagi tungetang bae. Kuari mah ku kalem deui. Ulah sababna naon geus Allah pikabitaeun pikabutaeun ge nyaman kuari. Awe kuari mah harerang jasa. Semok montok deno. Tapi kunan barang urang anieup deui. Ngeluh bae ka handap. Eta isyarat ka urang, geura kalemkeun diri dia. Geura cicingkeun awak dia, geura istiqomahkeun awak dia. Ulah loba JR. Ulah loba kalaku. Moal ka mana dia barang dia geus nunjuk katana. Nunjuk katana. Urang bakal katana. Masya Allah. Bapak hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Nah, ciri pola mosok ngitung-ngitung, ngitung-ngitung kanu kudu dihitung. Itu dua dari ciri pola mama. Sok kabita kanu tepi kabita. Kabita tadi teh karena barang batur pi kabita lain resep bae, sirik bae. Pijunan jakam jeung Nabi ge meme menghadap Allah, meme ningali sakabeh tanda-tanda kebesaran Allah. Disucikan heula hatena. Kunaon sababna mah moal kadeuleuh kebesaran Allah, kagungan Allah ku jalma nu hatena kot. Ada. Di musola di masjid make sapeker. Kuno hatena kotor mah teu kadengieun. Ya cah mengerti. Ada meninggal wanci dohor. Teu kadengieun. Eureun wanci dohor ka saung sawah. Tanah heula ka luhur dak tangangin loba juri. Eureun ka saung sawah nah cai ngopi ngudud matra cik malaikat teu dak wanci dohor loba jurikeun ngarawudud. Salat mahan. Teu kadengieun eta dan teu kadengieun. Padahal saya nu ngageroan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi hadir ka Sidratul Muntaha. Ka langit nu katujuh panggilan Allah. Kahayang Allah. Lamun lain takdir Allah mah mati ku heueuh mampu. Mata kate urang beresian adan sina kadenge. Musola majlis caang lamun lagi gaul deh. Kudu hatena kotor jempek teu kadeun. Teu kadeun. Masjid ka cek jieu. Dihangna meuni wah deh. Lampuna gugum. Teu ateuleut ku setan. Lewat bae. Mengajak cairan kia. Idza nudiya li sholati fatruk jami'al kasabi wastaghfir rabbal izati litakuna minan najati
mun ka kuping suara dan stop sadaya kalakuan geranyang harap ka pangeran ame hirup kurang kabagyan eureun eta mangkai lepaskeun gagang pan lepaskeun gagang arti lepaskeun gagang tampak eureun heutah Allah ngagerowan dia Allah ngagerowan teu didenge ari giliran RT pengumuman RT sakumaha gagana si RT nyekal mik RT di musola di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasadena warga masyarakat kampung Pangairan anu kenging bantosa BLT ayeuna diantos di Rombok Singkuring totok nungguan jeruk nungguan apel nungguan RT menyekal mik keneh masyarakat geus galiung di RT. Bener gak mak? Bener gak mak? Aku itu sudah berarti intina Allah eleh ku tolong tak ku hatena kotor mah kitu tak Allah ge eleh ku RT Allah eleh ku RT Allah eleh ku RT dunia perlu akhirat leuwih perlu kurang sama nak dunia orang terhirup di dunia tapi mau kebalkan sakabal hirup di dunia doang nu kekal abadi mah keyakinan urang di alam akhirat lamun dia karena dunia geus mudah-mudah komo akhir kuduna mun hatena bersih mah ngajara mah mun teu bae dulur jeung embe manya mah embe kumanya warana aja doang embe nah, kula nanya ya, eta lamun kira-kira ya embe diangsongan ku urang jukut jeung emas 5 gram leungeun urang nu sabelah nyekel jukut nu sabelah nyekel emas 5 gram diangsongkeun ka embe jawab anu jujur jeung pinter kira-kira embe milih jukut milih emas jukut nah bener tak? Padahal lamun eta embe cerdas mending beli emas milih emas 5 gram jukut mah 1 per seletik emas mah 5 gram dijual ka malingking dibelikeun kana jukut meunang sakabupat mun cerdas kan monyet kuari monyet diberi emas 5 gram jeung cau seblot hiji kira-kira dicokot ke mana ku monyet cau emas mah moal hayang lenyang padahal lamun pinter mah eta monyet mikir ya mending cokot emas cau mangan hiji emas jual belikeun kana cau meunang sakecamatan urang ge kitu sabenerna mah memang karena dunia perlu dan akhirat perlu urang kira gambaran mah lamun emak kira-kira ieu menang bantuan panggilan di kantor desa di kantor pos menang bantuan duit naon bae geus kitu eta bantuan waktu nyokotna bentrok jeung ngaji pangajian poe naon ieu pangajian tadi poe Jumat geus kitu eta BLT kudu dicopot poe Jumat kula neuk nanya jujur jangan ada dusta di antara kita mak neuk milih nyopot bantuan milih ka majelis taklim jakali deui sing kompak neuk milih bantuan neuk ka majelis taklim yakin nyopot bantuan berarti mah dulurna monyet dulur monyet padahal lamun calakan mah eta urang mah ngaji heula geus ngaji karak neang duit jadi tuh geus rehe eta pagujuk-gujuk ditungguan bae ieu can ditiakeun mah kuno hakna dusun eta mah mun dipinjam 3 keneh geus kuda jam 3 janari geus kuda
Geus bayang-bayang bae unggal di pasar kadeuleu. Daeng duit 600.000 neuk meuli anu, geus buat ojek busruk dina Solo. Pakai berobat berarti cukup. Allah, padahal mun urang pinter ngaji heula dirinya neang duit ya duit perlu bener teh mah. Di ngaji komo apalagi per dua monyet mah gitunya. Monyet ya, urang mah jelema emas cokot jauh cokot. Ulah cokot emas bae. Akhirat bae goreng eta hirup. Bah jadi akhirat bae goreng. Tungkul bae baca tasbih. Tungkul bae baca Quran. Kang ngaji kan jeung anak pangkorek hayang nyatu. Bener teh mah? Goreng. Bener teh mah? Goreng atuh komo teh dunia baik kilang akhirat tuang ke goreng komo teh dunia doa. Ieu kula ka dieu mun akhirat bae goreng ieu kula. Diberi amplop kurang dia wes ikhlas bayar beli ikhlas goreng. Kunan sababna ewek kula nu muat. Nya ibadah, nya usaha. Eta ngaranna jelema cager. Insyaallah. Mantap kuncina hate. Kenapa Kanjeng Nabi sebelum diberangkatkan ke Masjidil Aqsa naik ka Sidratul Muntaha, nu pertama dilakukan adalah dibersihkan hatena. Padahal hakul yakin hate Kanjeng Nabi teh kokotoran. Hati Kanjeng Nabi teh sayang setanan. Itu cuma gambaran buat kita, pelajaran buat orang sadayana bahwa hati adalah kuncina. Hati adalah peran penting anu ngatur kehidupan orang sadaya. Mata di Kanjeng Nabi al-qalbu sayyidul aqdo wa ghairuha junudu. Hati mak dunungan sakabeh anggota badan. Salian dirinya mah anak buah hati. Bener teh mah? Mangalengkah ka dieu sabab hate mah mawa ka dieu bener teh mah. Lamun hate mana teh mawa ka dieu mah tadu mompo haram dempak we butuh arek tak-takan ini aya kanjutan. Kumoal-moal ka jadi sungkal kual tujuh eta jalma daek pangajian lamun hatena teu merean. Mantap orang sok minta ka Allah mudah papari taufik hidayah ka Allah sing daek ibadah. Amin. Gitu. Hate anu jadi kuncina. Makna jamata anak buah. Irung anak bu, leungeun anak bu, suku anak buah, cik hate lempang dia, ngalengkah dia, cik hate orang tepak ku dia bini terang dah tepak anak buah iya cik hate orang polototan ku dia, polototan makin polototan ku pulang ke bari kita hati polototan ku dia, polototan laju mata non nganilai hentok nungan nilai adalah hati kajen cena eta hiji barang bagus lamun hati urang goreng tetap disebut goreng lamun hati nabur sebab iya kunci nama dadak hati kajen munahun eta nu ngaji ngelewung kudu sirik mah teu ngeunaheun bener teh mah kajen geulis eta jelema kitu sirik mah goreng bener teh mah kajian enak kajian cing bisik mah teu orang coba pernah hate nabur mending goreng lauk goreng kegembrong daripada goreng hate bener teh mah hayang mah goreng lauk goreng kegembrong goreng hate gila goreng hate bener anu bagus ge jadi goreng akibat goreng hate tapi lamun bagus hatena kajian goreng bagus banget. Jadi hate kuncina hate Kanjeng Nabi ki diberesihan heuh. Ngan ka mana urang ngaberesihkeun hate mah? Hari itu kiai disetim cenah ka pasar. Semprot. Atau minum sok liquid. Kanjeng Nabi alaikum bimujalasatil ulama'i wastimai kalamil hukama wa inna allaha ta'ala yulqal bal maintabirul hikmah kama yuhil aldo maintatabimail matar wajib mah urang teh diugeujeng jeung urang natawa kakuping pan ibu-ibu mah isuk-isuk sosolawatannya punya memeh pangajian sok sosolawatan gitu
asapnya mantap jamaah ibu-ibu masuk loba jasa kunan sababna solawatan loba beda jeung bapak-bapak manu ngaji sakitu-kitu na bae doang anggota DPR pae bae hiji ganti nu ngaji opatan aki-aki hiji batu bae hiji ki bae hiji es bae hiji kiai mah gantung ulah Masya Allah ibu-ibu marame isu-isu kene solawatan ibu-ibu sekalian hari ini teh pengajian janganlah kita lupakan sebab itu kewajiban oa-oa datang orang ke majlis taklim didinya ayah ulama numagahan urang itulah dokter-dokter spesialis penyakit dalam bener teman ngabersihkan hati orang tina kegedean ngabersihkan hati orang tina hasud ngabersihkan hati orang tina cirikan ngabersihkan hati orang tina ujub ria jeung takabur ulama mah datang ke apotik assalamualaikum ke apotik ya salam cek apoteker mau beli obat apa ibu saya mau punya penyakit aneh apa contohnya gimana bu kalau tetangga saya beli kulkas saya dirisa kalau tetangga saya beri kompor saya manasan kalau tetangga saya beri dispenser saya panas tiris hot and cool ayo ada obat sama ayo temuan apa di dan tukang obat ya obat radio Allah begitu atau kan dokter assalamualaikum waalaikumsalam yang di ronsen habis makan kunan gitu bapaknya gitu enggak pernah temu waktu kira ibu enggak pernah kira-kira jam berapa minta jam-jaman pak maksud ibu abi malah menaranya tatangga beli motor hanya tuh tatangga gogong-rongan tuh coba pak kang ronsen ke dokter ketok di ronsen kita mau berjurigan buat deh kita sayang juri lain kali lupa tak kamana ka majelis taklim mantap ulah ngedul teuing eta ngaji nya teu kudu mai bener tah eta dia pangajian lumayan boro-boro kumayan oh lumayan ge oh bener tah komo teuing lamun kudu mai paling ge sedekah 2.000 sedekah 2.000 lebih di atas letik pas mau atas letik ibu-ibu banyak ayo ngaji teh duit 100.000 nu beureum aya anu biru 50.000 aya anu hejo 20.000 aya anu 10.000 ungu aya anu coklat 5.000 aya anu 2.000 mah handap cicing lagi bari nikah lep geus pasti eta duit di jero tah cik nu 100.000 yakin mah aing nu kapilih sabab aing panggedean sedekah makin gede ganjaran cuk ni 50.000 meuti ku Allah tampah hookeun ka dia mah paling ge aing dipake mah 50.000 cik nu 20.000 moal ya ge paling ge aing nu kapilih mah 20.000 gede henteu leutik henteu cik nu 10.000 meuti ku Allah dia ge paling aing cik nu 5.000 aing paling ge nu 2.000 mah rumaos dihandap cicing kalau ngomong jajal nyalit ya kalau ngomong cicing bae kalau rumaos begitu peret datang ke hadapan ibu-ibu dan bapak-bapak leungeunna ibu-ibu masuk ke jero tas leutik kusiwal nu lihat 100.000 kaliwat aigem kanu 2.000 cik 2.000 karunya begitu diangkat orena dadah aing ngapilih aing mah teu loba ompong padahal aing geus nyaho aing kapilih mah geus eta mangkor ngaji teu kudu mayar teu kudu urang nyaho ka Allah karena ulama bener teh mah urang bisa sholat bikin ngadekeun diri urang ka Allah karena kia niat takbir ngadepan eta bener teh mah
Orang wow ke Allah bersifat 20 gara-gara ulama sebab ulama orang satu lah biar makanya ulah ngedul telinga terus ibu mau di padang karena ngaji mapang daikat iya grup nu iya aduh di grup nu iya warak tau woi grup ngedul lagi ke pula naon alasan orang ya kepada orang apa ya naon alasan orang sangat ngaji orang asup ke majelis taklim tinggal diuk ulah tanyawara usike tepuduk bener tak bang? Tepuduk tinggal asup ke majelis taklim usike tepuduk komo-komo punya nyawara awak pihula pun kakak maboga udud pepelenyunan kiai nan bari makan bari udud bener tak? Ayah dahar punya kenyok ayah kopi susu rudutan ngan kulang abejan orang pangairan wayahna haram ngopi bari ngudud dengekeun haram ngopi bari ngudud gerak nyahonya kalakuan ke rumah dena wayahna kurang sababna haram li darurat lamun bibir kakak yang ududan dibanjur kuci kopi yakin manjur karena kanjut haram kecuali ngopi heula geus ngarokok heula ngopi karakter haram anu bisingit ngising bari ngudud awas ya tukang ngising bari ngudud dasar ngudud makruh bari ngising deui cik agama teh betul kali kita ngalengitkeun kana talaran gitu ulah kang ngising bari ngudud ka bapak ibu matolok ya di lemur pula air nu asup rumah sakit gara-gara ngising bari ngudud unan sababna beres eta si botok ngaletik deui dialungkeun lain ka jauh kana ka kolong WC na teh bari luhur teuing nyangsang dina buluna akhirna kaburuan oi urang manaon pake kaulang tinggal datang ke majelis teu kudu nyawara teu kudu usik-usik adan kudu ngomong mah nu saheung mah santri jeung kiai nu agahan urang sababna nu dibaca kitab gundul aksarana aralus eueuh jabarnya eran lamun salah nyasarnya nyasarkeun bener teu mah tak nalek lagi kobol lieur eta kiai salah bahaya di akhirat tanggung jawab bener teu mah mantap kacamata kiai membeli ngapli kana liang lieur lieur barang bapak-bapak pelenyun atau buktina berpenting iya satu kali antara kula jeung ibu-ibu nu ngeunaheun saha coba jawab ibu-ibu kajian kula tempat pangluhuran dina kursi sagala kula mah manarat kudu ngomong minum kita kaur itu yang minum kan minum kita kaur kula bapak-bapak mah coba nu dicekal di dalam anak eta odot nu dicekal golongan kula naon nih hayo mik kula dara rusun sedangkan survei membuktikan berat keneh mik daripada udud mangakabelan ngahampangan teh ngabeakan barang mik ngakabelan ngaburatan pandangan aing kacang geulah bener teh bok nesang bapak-bapak naon ibu-ibu tinggal sesurya mun resep dah kurang tinggal tuh geus kadenge lain di bawah lagi kitu kaprah nu menang aing kabeh kitu kiai ulah serius teh ngaji teh nya di lembur kami mah aju aing ditahanan kuda ria kabeh teh di mana kaman diserang ke ulah cenah ulah serius teh nya di lembur kami mah doang biasa bae kiai cenah kami nya gitu oh ada saneng menurutan betul-betul maju sih udah mengenal mun resep seseria resep tunggu dong lewat ya enggak ngeunahnya punya kitu ge cenah kiai mah engke geus balik amplop kanen berkat loba atuh panai ngacape heula kolong mah birang burung ku ari ibu nu senang engke ibu senang aing laira akhirnya pelajaran naon lamun urang balik hayang loba bekal hayang loba bawaan
balik ke mana? Balik ke alam kubur. Maka di dunia kudu daek ibadah ke Allah Subhanahu. Sekarang balik barang bau. Wah, dia mau ke Malaysia nggak ada usap doang. Lalu dikirimkan ke imam, balik ke yang diongkosan. Tapi kan bawaan mah kudu capek. Angka ribu, kayak capek heula. Ieu mah kalam akhirat yang babawaan salat teh lok ngaji teh lok puasa ngomplong Jumat teh lok. Atuh mawanan ya. Aing teu mikir sekali asup ka masjid disolatkeun. Cik mu salat aja jeung masjid ka ai kamari ka mana bae kakak. Kuari kalak ngolo bari jeung ngalunyak di cicing hareupeun imam. Tanya ke malaikat akhirat, pernah dia ke masjid? Asana pernah, panasan. Nanti pernah gitu, pernah sekali kata gitu gotong main hayang pulang. Bersihkan hati, bersihkan hati. Goreng hati sama ribu kan, beneran. Ribu goreng hati. Berapa? Mending goreng itu dong. Daripada goreng hati. Eta nu sirikan, mah ribu eta. Batur makin maju makin megek kemana? Bener tak mak? Pemenuh harta alam. Ribu eta mak. Eta gegedean ulah tak kolak budak letik teu pantas gegedean. Bener barang gegedean teu pantas, apa barang teu gede letik. Budak letik di luar mah pasor-sor ngaran budak letik ieu nya. Budak pasor-sor ya nu dua anak jelema sugih jelema masyarakat. Cek nu hiji teh bapak aing mah dia can motor loba dia. Anu budak letik kan nya. Cik nu hiji teh komo bapak aing sawahna lebat ya. Nu hiji mah jelema masyarakat repeh. Naon disaurkeun ku aing. Barang inget pernah ngeuleuh bapana ciih. Oh, cenah bapak aing mah barang masih gede lodong. Eta gegedeun mah goreng eta. Soor. Korek bagus sawareng mah. Goreng jelema korek. Kotok enggak badeuk. Tapi kotok meninggal ayah di buruan. Dia kata tangga diisi, ngajak kotok mah dusun. Asal naik baik anak kerambing modal. Tak kotok deh. Diri nana kerajaban, salaki nanya kalau kotok jago didegungkeun hulu salah. Coba kira rasalnya tak kumah. Kotok jago dipecit, nunggu wajangan bibit sah. Wah, begitu namanya. Menjudulnya kan korek ulah. Laju na salakina cek kan bibit didegungkeun dia hulu salaki matak salakina parolong atuh didegungkeun bae ieu. Nu bibit dipecit bae jago ngawajangan sah. Isi korek. Laju nanya kau kan udah jagon, cik pamajikan nu jagon eta generasi muda jago. Nu jago pae gantina nu eta. Nu danten ka burung atuh nu danten generasi muda bibit teh. Nu bibit pae eta gantina. Aja majik mana sarboah? Kabe ulah dia memenang kayak kami nanya, ayo kau kapikir aya kotok lentuk. Meluk bet, pamatu rek pinu kuacah. Dibawa ka salakina teu ngamuk leutik dia. Dia kagara becit, geras Allah sawas-sawas. Dijieun bakakak asupkeun kana bakeul, kadahar ku kiromat, isuk-isuk kiromat cekrok. Jangan dahar kotok lentuk. Gara-gara si korek. Ulah jelema kiai korek, kureng eta. Bisa benita sedekah ka batur kumaneh teh lo. Bener teu? Korek. Kudu nyontoh. Kudu nyontoh. Kula mah lain gegedean mulu da. Tangkap ku masyarakat. Dari awal di sabaraha aing mari kiai tanggung jawab sorangan. Bira ku pengusaha teh isi kali. Pan pengusaha lajunan nu eleh. Kula burung awon jeung sawon jeung. Kula cenah korina, eta disepik wae. Dipancing ku kula. Laju cik nu jadi yakin cenah kieu mah duit lagi pamer cenah. Laju aing bisa nyeun duit kitu kan. Aing dari duit di mana jadi ke pamer? Lamun aing bisa nyeun duit moal 4 juta aing, sambiliar poe dibikeun bisa mah. Nyontohan. Kiai misalna korek misalna ya. Pugu kotok loba embel loba kumaha ge. Giliran aya guru nanya apa kalau masjid kotok santri. Lu santri di masjid. Lu kowe ngamantok. Cik santri nanti ka mana kotok abinya cik babaturanana panggilem ku kakak tadi di masjid. Nanya gitu.
Oh, ditanya kan kakek bah, jangan nanti jangan kotok kami dipencet ke abah. Oh, jawabnya gede, nanti kotok Allah. Kotok no Allah. Aduh, aku itu nampak kan bagian no Allah. Kan ayo ngambil majajin. No Allah kan bagian. Mun santri ge beurang aya kitu-kitu ini mesti remberi tidak ini, ngegernya sih remberi tidak. Berapa yang kuek dibaras ke cenah tapi ya. Menang sambil ku santri na bapak cakat mujid mah kiai. Kiai teh ahli kotok ai mai ka mana dah? Ngan dipencet ku henteu kami mah mencit tiap Allah. Mata pulang koret banyak. Pulang koret mah mata kirubang kudu calakan. Lamun musim panas kudu bisa jadi kipas. Lamun musim tiris kudu bisa jadi kompor. Nah maksudnya nalika panas batur di kipasan kurang ngeunaheun, nalika batur tiris di hadatan kurang ngeunaheun. Ulah dibalikan dasar panas di komporan, dasar tiris di kipasan atau beku kolamo. Di rumah kudu calakan. Repeh bae masyarakat ke kerajaan. Nang temburang ya momporan arahna. Hei hadirin, atuh piraku urang ieu nu repeh bae. Mulut dia raja bir. Hai lo kumaha urang? Nggak sudah ganti-ganti kuliah 2 juta saurang, eta ngomporan ngaranna. Bener gak mah? Ya batur tiiseun bae, repeh bae. Ngomporan tuh. Eta ngaranna calaka. Calaka. Ieu mah hirup dasar panas batur di komporan, kahuruan. Nu pasnya di provokator. Tuh kali kadae. Lalu dasar batur tiisan di kipasan deh. Tarari itu masyarakat cik anu ngajak teh. Kumaha orang mulu dan rajaman dia hadirin. Jumet nu cik nu diiskeun teh mah ya. Atuh gede-gede lagan teh pan teripu ya urang. Kae bae jaga iraha bae. Ripuh beku modar ke mah. Kunang kakak teu ngaji, pokok cenah riweuh. Riweuh kunang musim tanur. Ya dengekeun dia. Jelema kolom bae. Tanur. Lalu kira ngaji ke bae geus beres tanur. Geus beres tanur. Pantar ngaji keneh pusing moyos. Ngagasrok. Geus ngagasrok beres, kunaon dan ngaji keneh bae galangan balak. Nyetar galak. Balangan beres pan kunaon ngaji keneh bae kungkang apa di kungkang. Nyemprot. Beres kungkang disemprot, pantar ngaji keneh piit. Lobak piit. Nukira ngaji aja. Mah hayang enggak sawah nanu kupit? Walau enggak carana. Hayang enggak? Ijazah ieu nya. Ijazah supaya pare urang kajian nyawah teu bareng moal kupit. Hayang beneran tah hayang lalagan? Beneran. Mun hayang sawah urang nung kupit, piit ulah ditungguan. Dengar kunaon piit datang ku sabab kurang ditunggu. Kan bahasa naginya nungguan piit. Moal datang batur ge teu ditungguan mah. Kunaon piit datang paneng ditungguan ku dia. Batur ge teu ditungguan mah moal. Ulah penting dia datang kana kaum we nungguan bae. Geus nelponan bae. Eta mah teu ditungguan ku lagi moal. Kan ada kokoloyoran. Mantak lamun nunggu pit, ulah sok ditungguan pit. Kayak mau aja pare lagi leungit. Ini aing ngomong serius ngadengekot. Atuh jero teh mah ngadengkeun kiai mah teu hadir. Jauh. Laju geus beres nungguan pit, kunaon kacan ngaji keneh bae usim ngagebot. Geus ngagebot beres karontok kunaon can ngaji keneh bae moek. Usim moek. Moek geus beres can ngaji keneh bae kunaon geus nyebar deui. Eta ciri jelema teh inget ka Allah. Salat dilewat, ngaji dilewat,
ulah sababna teu inget ka Allah. Munasabah Nabi Musa baheula ka Nabi Muhammad. Demat kita salat 50 waktu. Moal kuateun nawar deui dia Muhammad ka Allah. Balik deui ka Nabi nawar, diturunkeun jadi 45. Kurang kene Muhammad, ribuan kene we nawar deui 40. Turunkeun 5 jadi 5 kali. Ku saking karunya Kangjeng Nabi ka umatna. Bayangkeun kurang lamun salat 50 waktu jungkal jumpalit kembali manusia. Kirang 5 waktu ge bener cik Nabi Musa. Mat 5 waktu ge moal kuateun keneh nawar deui beda ditu. Berapa? Umat aing galau deui teu kuat teu, komo teu lalamet. Ya urang malah lalamet kuarinya. Umat yang dina lalamet awakna gede hutang. Bener teu Mak? Bang emok, bang notot. Ngel dulu. Ya Allah. Alhamdulillah. Kayak ke bangkong reang. Enak ya ta bangkong mah. Buat nyahan bae. Boleh kita kuat fisikna ieu mah. Lain teu kuat tenagana, teu kuat iman. Sehingga sholat imam dikit teu mampu. Popong kalau saya dibutuhin ke bok, apa warganya ngerti mah? Bener tak Mak? Salah mah. Popong kalau saya dibutuhin ke bok, warganya ngerti ke bawah. Gini lah ngangkatkeun ngentak beureut tuliran, oh nanaonan ieu teh teu dibemberatan ku ulang teu kaam. Masya teu kaam. Puasa bulan Ramadan budak penting ke puasa salaki kumanehan. Teu kuat lain ku teu kuat fisik, teu kuat iman. Ngaliwat ka imah kula cik bapana teh ka anakna keur ngadaran geus. Ceng cenah ulang ngadaran geus izin ka kiai bulan puasa. Cik anakna teh bapak ge tadi tas ngopi. Nyawan Allah. Yo, mata kuncina bersihkeun hate ngaji. Insya Allah doakeun guru urang sing sehat. Sing ikhlas ngamalkeun ilmuna. Ngeunaheun maya kiai alhamdulillah. Hargai urang ulama, hargai kiai, hargai santri, calon-calon ulama. Itulah nu bakal nyelamateun urang dunia sing urang akhirat. Kumaha ngahargaan kiai mah atuh berbagai macam cara. Urang keur boga bere, keur teu boga mah hampura, ngomong sing endah. Ulah ngomongkeun kiai, ulah sok hewa ka kiai, ulah sok hewa ka santri. Aya santri nganyangkan anak parawan di buburan. Teu hayang kami mau buka binantu santri. Dulur kami ge kawin ka santri unggal usikreun. Aing teh mau usikreun teh ka hati. Asal usikreun, asal usik penuh. Pohara cenah ka barang santri seukeut-seukeut euy. Urang mah kuari ngeunaheun nya mah ngadoa tinggal amin bener teh. Nu ngadoa saha? Aya urang mah amin. Amin. Kebal kieu ngadoana. Amin. Mantap kieu sing calakan lamun ngadoa jeung jilbab sok kebal-kebal. Sakedeung bae kadang ngadoa sorangan saritan mulakek leungeun jor teuing. Dong urang berjamaah ulah make susuratan nu panjang. Makmum masing-masing kaperluan. Anu kaan boga perluan nu pendek bae ulah hengkaan. Bojo ringkes na beko teh salat sorangan geus sarokat 10 jam tah. Dina bae sorangan. Amin cik urang. Amin. Aya kiai ieu neuk paeh mah geura paeh bae. Aya nu nyolatkeun. Bener tah mah? Kiai, jalan kiai mah teu mampu kan. Baheula eueuh kiai mah. Aya hiji kiai matre. Hayang kuduit bisa banget. Hayang nolakeun dua cenah ge mah hiji nu sugih hiji nu miskin. Mana ka kiai nama teh mun kan sugih cik kiai. Nu sugih mah shalawatna kada 50.000, 150.000. Anu situ mah paling 20.000. Santrina kita kan miskin, mama santrina anu nyolakeun kan miskin, kowe nama kan sugih. Orenganan datang ka ditu mah nyolakeun mah buada. Duit noloba dikurangan jadi 5.000. Kiai kabagian 5.000 tak kurang teu. Mantap lamun lain karena Allah sakali siap-siap untuk kecewa. Sakali itu karena Allah. Melain karena Allah mau kecewa.
Talawe tak kurang celeger kiai. Ka bagian 5.000 mata lamun keur nyalakeun aya kieu celegeran tamahan lah. Barang santrina cenah ge opatan mah ngicik kanu miskin datang ka tempat nu miskin oh sasa aja kiai tidinya ge kanu sugih kan. Cik soibul musibah cen karena Allah pangyolatankeun keluarga kami eueuh sasai. Wae na pacen we opatan santri sedekah nama aya cenah 4 juta tadi babegikeun dia mau pacen we opatan. Santri mah karena Allah dinurut ka kiai. Akhirna enak 4 juta cik santrina ku opatan 1 juta sewa kurang tuh. Ini cara lama cenah geus. Aing mah balik ti dia mana ganti HP. Cik nu hiji teh mah ganti knalpot. Cik nu rada dewasa menang 2 minggu mah santri. Ya anyar keneh ieu urang ngomong ganti HP ganti knalpot tak jadi urang ganti nyolotkeun upahe. Cik hiji tuh aduh lu salat-salaman ieu. Nyolotkeun upahe heueuh. Ngan pan eta beres takbir 4 kali teh imam sok angkatkeun ngan doa khusus mait dari anu bisa. Ya urang mah santri kabeh ge anyar keneh anu bisa. Ieu deui nya heueuh. Udah lapurnya duit 4 juta ya lapur ulah udah daripada lapur duit kurang tak ada rotan akar pun jadi suga urang boga doa salah saur urang anu mimper kadinya dia bisa naon kalau dia emang karena bisa doa anak pusing kumah Allah menurut kamu kue selalu koba isi muat enak baik isi modal ya dia bisa naon aing mah cenah karena bisa niat mandi janabah mandi hadas gede sing dia can boga ewet gitu tapi aing bisa dia payung sebelum hujan bro ada payung aing bisa niat aing penting dibalelin ngalamun hayang doa makmun hayang mantek aing beriti yapur aing ngalamun payung tamu alay santri kalau mah kitu dalam pikiran payung entah aing ngalamun payung geus bisa doana oh mah enak bait teh geus tadian dia bisa nan rada jangkung 2 minggu aing mah bisa 2 kunut nu kumaha 2 kunut eta teh tungtungna pait-paitan soalnya 2 kunut mah pait-paitan bae aja cek sejen tapi aya Allah-Allahan teh mimitina aya cenah loba tah dia bisa 2 kunut jadi imam kami jadi makmum cing nu bisa 2 kunut teh hayang aing dicarekan ku sibul musikat ya mai dibacakeun 2 kunut di politikan dia ngadoana anca bae kami ambilna harus kepan kasila duit 4 juta oke lah ayo siap baris bisa 2 menit ya harap dan gamenya dikakeun eueuh kieu ku mata hargaan kieu urang dengekeun mumpung aya alhamdulillah jadi imam yang udah 2 menit mah teu bisa lihat nyolatkeun lagi usul ala hadal maitil bojodi sejak kula niat nyolatkeun mait nu ngabojod atuh mait bakal bagi ngabojod moal aya mait nu nongeng Allahu Akbar takbir geus kitu ngenyang teu bisa ieu ngenyang takbir ya Allah Akbar ngenyang geus beres opat takbir ngangkatkeun ngendong luhun tua doa kunut Allahumma hdini iman hadi tadi nyawa-nyawakeun acan teu bisa ieu wa pini biman apa masalahna ieu mah meuni cecelegeran mah ieu aing mah keur hirup cenah lain kitu anu keur ngaku gireun aing lupa diberes nu pait mun bisa udah dicekek wae gimana bisa barang pasrah bae beres wassallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa sallam ngamadep kaburi ya masalah hadirin kain patasun alam baik di dunia koir kilo duluan cair duit 4 juta lambatan bel ya Allah kiai ripuh mah urang mah aya kiai alhamdulillah mata cik Allah hargailah warasatul iya para alim ulama guru-guru urang sadar urang bisa sholat pikeun mengingat Allah gara-gara ulama la ilaha illa anta fa'budni wa aqimis shalah li dzikri teu ada panganan kecuali kula cik Allah ibadahan kula sembah kula wa aqimis shalah li dzikri laksanakeun salat pikeun mengingat kaula jadi jelema masak salat mah ingat ka Allah jeung deui kanjeng Nabi makir Isra Mi'raj begitu bertemu jeung Allah kumaha cik kanjeng Nabi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun lillah sakabeh penghormatan sakabeh keberkahan sakabeh kapugusan milik Allah subhanahu
Kumaci Allah dibalas, assalamualaikum ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab hidupnya wala assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Makanya as-sholatu mikrojul mu'minin. Sholat kata mikraj jamak iman. Lamun sok sholat kurang berarti sok mikraj sapoe sapeting 5 kali. Kurang sapoe sapeting 5 kali bertemu jeung Allah Subhanahu wa taala. Aliko qobla liko bertemu jeung Allah sampai bertemu sebenarnya di alam akhirat. Lamun sapoe sapeting 5 kali papanggih jeung Allah. Piraku eta Allah tawauban ka urang tah. Piraku Allah teu akrab jeung urang. Lamun urang sapoe sapeting 5 kali, tapi lamun elok bertemu jeung Allah, eloknya hadap ke diri ka kiblat, teu menghadap Allah, maka ulah nyalakeun sasalah di akhirat teu diperduli ku Allah. Kunaon sababna? Dia di keur teu peduli ka aing moal peduli ka dia. Mata Rahman Rahim di dunia mah Allah karunyaan. Di dunia Allah murah nu sok ibadah diri kian, nu telok salat ke diri kian, tapi di akhirat Rahim dipilih ku daek ibadah bungkul. Nu telok ibadah mah diapilkeun ku Allah, di tempat teu lagi lain deui tengah hiji jeung tukang ibadah. Geus urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan urang sing daek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bapak urang, indung urang sing daek salat, bapak sing daek salat, ibu sing daek salat, anak urang daek salat, minantu urang daek salat, tetangga urang daek salat. Sabab inna sarotari ke salat ya ta'ala sabil rajul min ali wajronihi. Kasialan kau bari menjalma terok salat bakal mewah sial ka 70 tatanggana. Naudzubillahi min dzalik. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah wa hadakumullah. Kula can kabul nginum acan, lamun nginum bari ngomong kula mah teu kaot bisi kabesekan. Ieu kula hayang nginum sakitu bae. Kirang langkung nyen kapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.